Ah, geus asak can ban naik na. Eueuh kan eueuh gasna goblok. Anjing balik we ayu lah. Anjing yang ini. Mang teu jadi mang anjing ah. Teu jadi mang. Geus teu jadi. Geus lebok we ku sia ban naik na. Nya, ieu tos tos beres ieu. Bohong, balik balik. Akan we ku sia aing ah. Goblok aing tak orang dicanang dipanggieunkeun ka nu arinit. Capek aing leumpang. Ye, dasar jelema lieur. Di kaleung kota Bandung aya tempat anu endah jeung asri nyaeta Kacamatan Parung. Ya sabari nungguan barudak urang tata rucingan we jeung urang mah. Eh anjing hari gini apa urang tata tadinya moal bisa. Make jeung moal bisa. Tah hari gini mah ayeuna geus micetan naon ke. Iwan apal micet. Naon micet teh? Teuing aing teh apal. Micet teh mun rek lebaran sok make micet. Imah teh di micetan. Eta mah lain. Naon? Yo urang mah ya tata rucingan. Dahareun naon nu haram. Heeh. Babi. Heeh bener. Anu leuwih haram naon? Babi. Babi unggul mah nya. Anak babi. Teu bisa salah. Cek maneh naon anjing? Cek urang mah babi ngandung babi eta haram. Oh, leuwih di haram. Babi ngandung babi. Tah, ayeuna nu pangharamna pisan naon? Babi babi babi. Lain atuh. Naon ieu atuh? Babi ngandung babi eueuh bapaan. Goblok. Leuwih haram anjing. Lah aing yang modal lah antur ya. Terus si anjing keur ngobrol-ngobrol teh. Mana anjing ningali ningali mana ngobrol jadi anjing aduh teu kuat hayang modal anjing. Sok atuh lah. Atuh atuh anjing. Eh ayu ayu. Kan soulmate kita mah. Temenin lah sama aku atuh. Ya babi naon nu pangharam haramna anjing. Anjing ongkoh hayang modal tapi masih keneh tata rucingan. Naon? Nanti kanong-nong itu kepikiran kurang. Ah, babi hayang modal anjing pangharam-haramna. Anjing. We modal heula ah. Heeh, jagoan mana di dieu heuh. Sok. Eh atuh goblok karek oge. Mana atuh tong kitu anjing. Oh, baik kan tuh. Geus sebel aing ningali nu modal. Ah. Menang jog deh. Aya euy. Eh euy. Rek aing ngangkuarkeun nya. Tah. Nah. Aing. Aya. Naon ieu paneng? Anjing. Eh anjing. Yo, kenaonan. Ah sia ngawaduk malah di dinya. Ada aing geus teu kuat anjing nyeri beuteung. Aing kenangan lauk sia mah malah mawa aing malah newak lauk maneh. Tuh aing kita si Acep di luhur. Cep, aing maneh kumaha? Aduh aing mah. Si Hasan di tengah bejan goblok teh. Eh. Sia mah jeung ngawaduk kitu bebeja aing. Aing keur ieu teh. Ah, aing mah kacabak di aing. Awas anjing ka ditu aing keur motor. Goblok, goblok ngawaduk di hadapan aing. Goblok. Aya naon ieu teh? Oh, sia ngawaduk aing kenangan lauk, goblok. Harap anjing. Ah, sia malah ngawaduk di ieu atuh. Goblok. Aing modal tong di mana wae. Sia mah aing kenangan lauk. Aduh, aing ngarampot deui. Aing eta lauk. Lauk beunang ku aing malah menang lauk koneng goblok. Banjur aing. Anjing. Waduh aing. Terus si Hasan deh. Cep, mana lain ngabejaan tuh? Aing si Hasan eta lain ditanya si Hasan. Kan ka dieu San. Goblok si Hasan mah. Kitu dokot siga nu teu kenal wae. Wah, eta baju baras yo. Ah, ini jelema gelo tah. Oh, da aing atuh da ngarawuh. Keur naon atuh di dinya? Aing neangan lauk euy. Tadi nama dek aing teh dek ngojay, lamun ngojay teh mana ting aing ramiting goblok. Anjing. Aing aduh, aing kajebak. Halo, Jang. Ya, Om. Ieu keur di tukang bandrek dieu. Orang ka dieu. Banyak sok atuh, jantos. Ya, oh, Aing ngarawuh waduk koneng goblok. Ah, dah. Aing mah. Ayo, ayo. Kalem yo, kalem yo. Ayo lolong anjing. Anjing aing leuleus. Makan dulu. Tukang bandrek. Bodoh nyari tumpang. Eh, tah. Nah, capek Jang, aduh. Aduh. Eh, aing mah. Capek kieu. Ya, iya, di handap. Si Mang Iwan hayang modal. Nungguan nu modal aing. Menang lauk kan menang koneng. Menang tai. Oh, gerak. Eta urang di tukang gerenya. Bade parsen ayeuna. Pesan ayeuna. Mohon, mohon. Bade Bandrek tong make nya. Abi tong dicuka. Tong dicukaan. Anu, Abi mah mie-na mie bodas sungkul tong nganggo saya toge. mie bandrek ieu mah di dieu. Bandrek anjing. Hah? Bandrek. Bandrek. Yang biasa aku mah tong di cai bandrekan, kalapana we unggul. Tong nganggo gelas. Abi mah bandrek sama bajigur sama naon Saya ge bandrek Eta paling teu jeung kadengean gorengan. cing tarik ngomongna ku si Mang. Bandrek, bandrek aing maneh. Nya bandrek di dieu mah. Heeh, bandrek. Nya. Heeh, sok Geus rek beli naon? Heeh, meuli bandrek. Nya sok kumaha? Sakilo we. Pengobat teuing. Tapi nu aramis saya nu amis. Alasan lah kedapnya nya. Tukang bandrek ge kaweur anjing sigana arek aya nu meuli meureun isuk-isuk goblok. Ah, tapi kalapana teu aya saya kios. Wios. Wios. Bandrek lah unggul. Ayo. Naon? Dan naon. Lain ge bandrek. Aing mah eta mah. Caina seueur apa sakedik? Ah, sadeng Ah, sadeng. Mana yang wasko mana yang caian mah? Kan urang mah kalapa unggul. Kan aya saya kalapana ya kan Berarti Caina unggul. kan tong caina be cek urang nya. Ya anjing. Mana anjing ngaralkeun goblok gila-gila aing di kumaha teh ya bade kumaha ya. Aing nama kieu we. Bandrek Mas Koman. Cik mainna daekeun. Yo, Bandrek we. bandrek unggul nya. Oh, mah bandrek. Opat gitu ya. Siap. Hiji, dua, hiji, dua, tilu, opat, lima. Oh, lima. Siap. Jadi tilu pesenna. Tadi Iwan mah teu boga duit. Teu boga duit Iwan mah. Goblok aing tukang itu anjing. Oh, daek mayar di saha atuh. Saha? Aing geus sarua 30 cep mana pemain. Bandrekna bade di gelasan mah. Ya nya ah di gelas. Ditincuk aing mah. Tukang bandrek teh. Oh, siapa? Atas apanya? Heuh, emang nu ngadieukeun teh tukang bandrek atuh urang mah. Aing goblok. Maksudnya lain ku sugana duit ah. Ah, punten gelasna bade gelas plastik, bade gelas beling. Nah, aing mikir teh dek. Make daun we, make daun. Anjing parah anjing tukang bandrek ieu. Goblok ieu tukang Gila ku aing anjing. Ya tuh, atas gerapnya, Ya, atas sok, gerap. sok. Iya mah. Gila. Kita cenek teh. Ah, dek dikocok teh mah. Pasti gitu tas si anjing sok. Hiji geura dua. Tilu. Nah, si anjing ngomong, si anjing ngomong sok. Naon sok. Dikocekeun mah bandrekna. Ya, ya, cek aing oge anjing. Iya geus siga. Ya, lu bade kocekeun mah. Punya Kocekeun, kocekeun. Tong asablokan kudu beungeut. Atas gerapnya. Tablokan kudu Anjing beungeut. ke sakali deui ieu. Ah. Ieu teh udah diracunan moal. Pasti anjing hiji, dua, tilu. Dicanakna bade hiji-hiji atau bade sadayana langsung? Salah si anjing aing oge goblok. Salah anjing. Ya, ya ada gerapnya. Ayo didamelkeun heula sekedap. Nah, ayeuna pasti di bandrekna diracunan moal. Tukang bandrek. Aya caina cenah anjing goblok. Engke abi nyanah heula caina ka bumi cenah si goblok. Di mana bumi teh di Jawa? Anjing hiji, dua, tilu balik deui anjing. Ah teu aya caina engke urang ngalah heula ka ditu antosanna kenapa? Punten gasna teh kesep, antosan heula sekedapnya. Si anjing. Anjing, sekedap, sekedap. Antosan pisan punten ngopi-ngopi heula tuh nya. Langsung aya kopi na. Eta eta upieun mah Bandrek edan ieu mah. Eueuh gas mah hitut we anjing. Goblok. Kang bandrek. Aing ngira rek ngalebok bandrek na goblok. Ah geus asep can bandrekna. Eueuh kan eueuh gasna goblok. Anjing balik we ayu lah. Anjing yang ini. Mang teu jadi mang anjing ah. Teu jadi mang. Geus teu jadi anjing ah. Geus lebok we ku sia bandrekna. Nya, ieu tos tos beres ieu. Oh, balik bae. Akan we ku si aing ah. Goblok aing tak or dicanang ini panggieunkeun ka arinit. Capek aing leumpang. Dasar sebenarnya. Minum aing sampai manekanana. Di ditu di kalereung kota Bandung aya tempat anu endah jeung asri nyaeta Kacamatan Parongpong tea ayana di suku Tangkuban Parahu. Minum bodrek. Naon ai sia goblok. Jadi we salah. Pokona mah kieu we euy. Si Iman minum bodrek, bandrek seniman. Dibalik goblok. Ai bodrek. Sok sok sok. Nu torek si Iman. Bandrek Minum bandrek, bandrek seniman. Seniman, Sehat, nikmat, mantap. Bandrek seniman, mantap.